Dan dulu belum pernah ada di dalam sejarah Abu Bakar diajar pidato. Umar sok cenah kula tuh henteu kan gitu. Tetapi Nabi hanya memerintahkan supaya mau menghafal Quran, apalkeun Quran ke terjemahna orang Arab orang Arab ai urang mah barengan terjemahna makhrajna kan gitu. Jadi dina pas nalika ngobrol teh yakin bakal refleks lah membacakan ayat teh gitu. Seperti orang ayeuna kaum muslimin wajib belajar di mana dasarna eta surat Al-Alaq, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq kan gitu. Nah itulah, jadi yang pertama bahwa program yang kita tanamkan dalam ukuran ini tadi satu adalah tahfidul Quran, pendidikan gitu. Diukur nanti dari berapa banyak mengenai masalah hafalan. Nah semakin meningkat atau henteu. Lamun pepelakan mah kieu ya. Melak ayeuna tangkal albasiah berenang 4 tahun katingali hasilna. Melak toge 3 hari tereh eta mah kan gitu. Jadi pepelakan oke yakin kelihatan suatu saat ini bakal berhasil. Lamun ayeuna melak urang misalkan melak albasiah 1 tahun sagede kieu, 2 tahun sagede kieu. Geus 10 tahun sagede kieu wae rek diantepkeun moal. Moal. Wah, ieu mah kudu diganti binihna goreng kan gitu. Jadi lamun ayeuna misalkeun ieu pangajian geus mang tahun-tahun, ala teh teu apal wae 10 tahun teh. Bubar. Ieu goreng binihna kan gitu. Goreng parabna ieu teh kan gitu. Nah, inilah yang pertama tadi kembali lagi bahwa programnya adalah tahfidul Quran. Kedua, urang masa ayat atuh sekali pertemuan teh 2 ayat kan gitu. Yang kedua, yang dijadikan program itu mengenai masalah ibadah. Jadi program yang kedua ibadah. Mana yang kita utamakan? Yang kita utamakan sekarang dari program ibadah adalah sholat berjamaah yang 5 waktu tepat awal waktu. Usahakeun eta mah gitu. Jadi hasil pengajian teh kudu katingali. Daraek aya mah berjamaah ke masjid. Ngodengi adzan teh langsung menjalankan sholat berjamaah. Aya di daerah Pamengpeuk tukang kelas, ieu mah temen kan gitu. Jadi ketika pas adzan aya nu rek kelas. Cek manehna teh, Pak, wios cenah diantosan heula abdi nuju diajar berjamaah. Kumaha cenah cek anu kelas, cek anu rek kelas. Pak, sok mangga ku abdi diantosan, rek 3 jam wae ge. Padahal mah berjamaah saparapat jam lah kan gitu. Nah, jadi sampai ke abdi keur diajar cenah berjamaah. Nah, inilah jadi program yang kedua yang berkaitan dengan program ibadah kita utamakan mengenai masalah sholat berjamaahnya dulu gitu. Jadi usahakeun bisa teh di daerah teh di masjid teh jadi getol berjamaahna atau sararea kan gitu. Sok usahakeun enak berjamaah teh. Nah, nanti diukur dari berjamaah, kita sataun ieu teh kantong geus bisa sabaraha waktu berjamaah. Ustaz cenah abdi mah meureun takarage 2 magrib jeung isya. Kunaon subuh kaberangan wae bae bertahap kan gitu tong sieun. Jumatan we unggul teh. Kita misalkeun isan mah aduh Ustaz abdi mah misalkeun takarage sawaktu. Subuh hungkul, dalohor asar sibuk misalkeun magrib capek, isya geus tunu. Tah subuh misalkeun bisa alhamdulillah kan gitu. Karena program mah bertahap. Jadi pingin mengetahui teh dari setahun ini hafalan nanti udah berapa surat, yang kedua berjamaahnya sudah bisa berapa waktu, engke tinggal tingkatkeun salat sunat rawatibna kan gitu. Puasa Senin Kemisna, tahajudna. Nah, sementara ayeuna mah usahakan bisa menjalankan sholat berjamaah. San kira-kira di rumah bisa sabaraha waktu? Sehari semalam ieu di mana we? Di rumah atau di luar berjamaah? Rata-rata. Berjamaah mah awal Senin gitu. Rata-rata sehari we ieu mah. Nah, 1 kali misalkan bisa teh atau 2 kali. Tergantung kondisi tadi lamun putra nuju wowo mah biasa berjamaah. Berjamaah. Ai si ibuna ka mana? Nya berjamaah jangan abi 2 Di masjid. Nah, kamu usahakan ke masjid gitu. Jadi dulu kan Nabi dengan tepi ka Hasan Husain dibawa ke masjid.
Matak aya dina hadis ketika Nabi sujud nararaek cenah ka Nabi teh. Ku Nabi semakin dinyamankeun lah ya gitunya pas nararaek teh. Oh berarti Nabi dulu membawa cucu-cucunya untuk belajar sholat berjamaah. Atau bisa sabaraha waktu berjamaah? Rata-rata we sakali gitu nah. Di Bandung mah paling lohor siang hungkul bisa jam istirahat gitu. Duhur. Mohon. Satu kali. Kopi di sumber. Udah bisa berapa waktu? Tiap pagi. Subuh, maghrib bisa. Subuh, duhur, isya. 3 waktu? Oh, alhamdulillah udah bisa berapa waktu berjamaah? Susah di ini kan subuh sama isya bisa Duhur bisa berjamaah suka. ada di rumah terus Nah, belajar anu susah naon tadi? subuh isya Subuh, isya. Apa kendalanya? subuh mau bangun teh 5:30 Nah, so. isya mah tunduk Jadi sebelum isya udah tidur, bangun, olah ieu mah tidurna bener kan gitu. Biasanya budak anak muda kenapa tidak bisa berjamaah subuh? Tidurna sok malam teuing. Ieu mah baru nemuin kasus. Jadi sebelum isya udah tidur kan gitu. Nah, karena bertahap. kejadian wae Karena bertahap, kayak mudah-mudahan kan duhur udah bisa, asar udah bisa, maghrib udah bisa, nangke isya we heula kan subuh berat mah kan gitu. Jadi yang nama tunuh tinggi maghrib teh tahan we heula kan gitu. Bagaimana supaya isya bisa berjamaah. Jadi mudah-mudahan satahun ieu teh alhamdulillah aya ieu. Jadi berjamaah teh udah bisa 4 waktu kan gitu. Nah, ieu Iya. Bukannya bukan nggak boleh ya apa ya Kak? iya. Makruh, Nggak boleh apa sih apa ya bilangnya? makruh. Jadi di kita ada pemahaman bahwa wanita bagus sholat di rumah. Iya. Gitu ya. Ini tuh perlu dikaji lagi kan gitu. Malah kalau bisa mah katanya tidak boleh diketahui oleh orang bahwa si wanita itu sedang beribadah. Kalau bisa mah di kamar terus tersembunyi ya tidak boleh dilihat apakah Iya itu kan, seperti apa. kan baru mendengar bahwa wanita kalau ibadah jangan diketahui oleh siapapun. Maksudnya ya diketahui Berarti oleh orang bisa luar kecuali saja. suami gitu misalnya. Nggak kecuali berjamaah atau keluarga. Nah, kenapa kalau sholat id pergi ke masjid ke lapang? Sholat id, sholat tarawih, pangheulana ibu-ibu mah ngaparkeun sajadah we hungkul kan gitu. Cuma jajan bakso. Ya, ari pas yang sunat berbondong-bondong ke masjid, Nah, ada yang sholat tarawih, sholat id. Ari pas waktu berjamaah, istri mah bagusnya di rumah. Iya, katanya Kita sering dulu lah mendengar ada nadong lamun di daerah mah eling umat muslim jeung muslimat tuh kan muslim laki-laki muslimat perempuan. Hayu urang berjamaah sholat maghrib estu apa itu estu kewajiban tuh kan gitu. Iya. Oh berarti sholat berjamaah itu bagi muslim dan muslimat suatu kewajiban. Cing lamun definisi wajib kumaha? Ya, Dikerjakan mendapatkan pahala, tidak dikerjakan dosa kan gitu. Berarti sholat berjamaah itu wajib. Ustaz kumaha cenah lamun aya halangan dan tong boro sholat berjamaah puasa ge aya halangan meuteun naon kan gitu. Siga isan pulang kerja, arep berjamaah maghrib ya ka rumah di jalan macet. Tayu mah rusuh kan gitu. Lain teu hayang berjamaah karena ada kendala di perjalanan. Jadi ini bahwa nanti ada hikmahnya kenapa kita harus menjalankan berjamaah. Jadi di dalam ayat Allah hanya mengungkapkan aqimus sholat. Padahal nanti fungsi dari sholat itu yang pertama inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Bahwa sholat itu akan mencegah perbuatan keji dan munkar. Sholat yang mana? Intinya bahwa di sana adalah sholat berjamaah. Berarti perempuan juga wajib dong. Harus berjamaah. Da agama ini bukan hanya untuk laki-laki. Nanti gini Nggak nih. ada hadisnya kan kalau perempuan harus sholat di rumah dan tersebut itu nggak ada hadisnya kan. Sebetulnya ya masalah hadis ada kan gitunya. Hadisna aya bahwa perempuan tadi samakeun jeung anu ibu bayi jeung gelo kan gitu. Nggak boleh gitu jadi bingung. Contoh kieu ya tadi inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Lamun ayeuna di depan masjid di buruan teh di ditu aya nu ngadu hayam 20 orang. Hari nu berjamaah ke masjid kan ieu 2 orang. Kira-kira bakal era nu mana? Era anu aduh ya. Nu
nu ngadu hayam 20 urang didinya teh tah. Ari nu berjamaah duaan jadi itu. Era nu ngadu hayam kan. Oh, So. era keneh nu berjamaah. Kumaha Cek nu berjamaah teh duh era cenah teu ngaroriung tingali cenah ngadu hayam. Oh, sure. Tuh teh geus cenah urang di imah da duaan nu berjamaahna kan gitu. Tapi lamun dibalikeun nu ngadu hayam 10 urang nu berjamaah 200 orang ke masjid. Sok bakal era nu mana? Nu ngadu hayam. Cek nu ngadu hayam teh kayak heula euy cenah ayeuna mah ulah waka sagedeug deui bakal ngabring berjamaah ke masjid. Turun heula kan gitu. Nah, ya jadi dengan sholat berjamaah teh yakin akan mencegah perbuatan keji dan munkar. Nah, jadi kaum muslimin dengan sholat berjamaah itu bahwa nanti akan memunculkan mengenai masalah silaturahmi, mengenai masalah kekompakanana, kan gitu. Sedangkan bahwa akhlak yang terbaik itu adalah akhlak yang terbaik itu adalah sholat yang 5 waktu. Akhlak terbaik teh. Kan dalam hadis ada ungkapan seandainya sholat itu bagus, baik, maka amal-amalan yang lainnya baik ketika nanti dihisab. Berarti akhlak yang paling utama itu adalah sholat berjamaah. Nah, para sahabat bertanya kepada Siti Aisyah, wahai Aisyah, bagaimana akhlak Nabi sampai Nabi itu diampuni dosa yang akan datangnya? Kata Aisyah bahwa akhlak Nabi itu bagaikan Al-Quran yang berjalan. Jadi tong dibayangkan Nabi siga urang. Namun urang mah dibere toleransi gitu. Wah, sigana teh maksiat teh isu-isu teh ka sore teh. Dijamin. Tapi dai Nabi mah yakin moal mungkin sampai ka Nabi melakukan kesalahan dijaga apalagi ku malaikat Jibril kan gitu. Nah, inilah jadi program yang kedua nanti saya mengharapkan bahwa kalian ini bisa menjalankan sholat berjamaah di tempat masing-masing. Jadi kieu lah ayeuna mah hasil ngaji teh teu kudu banyak bicara, tapi hasil ngaji teh dibuktikan dengan apa? Perilaku. Ada di daerah Cililin. Beliau toko emas lah, punya anak teh kalau tidak salah 12. Jadi lamun pas berjamaah teh anak yang kecil lagi dibawa ke masjid teh. Ternyata banyak tetanggana anu lihat gitu. Nah, cenah ari urang usaha leutik berijeng capek tapi karena sholat harese ai itu cenah melikot ka ngabring keluarga. Nah, ketika melihat bahwa orang rajin berjamaah, panan ayeuna teh sampai ka ngumpulkeun orang 200 300 masih nang kertas sampai ka 800 masyarakat teh ngagarugu. Nah, sebab dia adalah sosok orang yang baik, hanya dilihat dari segi rajin sholat berjamaahnya gitu. Nanti ke depannya kenapa kita harus berjamaah di masjid di lingkungan kita? Dalam ayeuna ngandalkeun di dieu pengajian 2 tahun 3 tahun bakal bubar ieu teh kan gitu. Tetapi yang diharapkan Kang atau aktif di daerahna bisa memberikan kebaikan, bisa memberikan manfaat bagi masyarakat yang ada di sekitarnya. Kang Isan di daerahna semuanya kan gitu. Ini saya yang sering dilakukan. Duh, ieu teh jamaah teh ye aya 15 urang pengawasan teh. Bari jeung geus aki-aki lolobana. Lamun ieu dipaksakeun cina ngajar ieu 3 tahun 2 tahun beak. 1 tahun gugur hiji, aduh kurangan. 1 tahun deui gugur hiji. Kumaha cara pengembanganana? Nah, derweh disebar. Sok cinta ayeuna mah cing araraktif di tiap daerah. Jeung masyarakat sosialisasi bisa memberikan kebaikan. Aya mah cita pengajian teh subuhan ku urang teh kan gitu. Nah, alhamdulillah ternyata yang tadinya pengajian cuma 15 orang anu tiluan orang pasangrahan sampai ka bisa ayeuna muka kegiatan. Di ujung Berung, Sukamulya bisa muka kegiatan. Di Suku bisa membuka kegiatan. Nah, ini semakin berkembang kan gitu. Nah, kenapa kita bisa berkembang di daerah? Karena masyarakat yang pertama tidak akan melihat perkataan kita, tetapi masyarakat awalnya akan melihat itu akhlak atau kepribadian kita gitu. Nah, kemudian yang ketiga yang dijadikan sebagai program itu adalah mengenai masalah kesejahteraan.
Jadi kudu kaukur kaum muslimin teh kesejahteraanana. Apakah ekonomi kita semakin tahun itu semakin meningkat atau tidak? Atau dina usaha beki dia teh beki terpuruk, oh berarti gagal kan gitu. Goreng sakudu kelihatan maju nate dina ekonomi teh. Nah, apa yang menjadi ukurannya? Usahakan dari setiap penghasilan mau menyisihkan untuk nabung. Tah budak ngora teh. Nah, kaum muslimin teh kudu maju dina perekonomian teh. Oke, nah cara milah-milahna kieu, ada kebutuhan, ada gaya hidup. Naon anu jadi kebutuhan? Awal rumah tangga, dina awal rumah tangga anu jadi kebutuhan teh rumah. Ieu mah mang tahun-tahun teh cicing we di mertua indah kan gitu. Jadi lamun ayeuna rumah sebagai kebutuhan, tah sok atuh dina penghasilan teh ayeuna mah tabungkeun. Matak jalma anu sukses teh jalma anu bisa nahan kahayang di mana boga kahayang. Ayeuna mah dina penghasilan teh urang sisihkeun lah jang beli rumah, sisihkeun sugan atuh 5 tahun 10 tahun ya jadi targetan. Beli rumah teh geus aya 10 juta mah urang beulikeun heula motor ieu ah. Nah eta anu keur bisa ditahan teh. Pak niat awalna ge nabung teh jang beli rumah. Oh keur bae lah can rumah mah kade moal ieu mah moal diganggu tah bisa kitu we. Ieu bakal sukses ke depanna. Jadi di kita jarang ada orang yang diminit dalam rumah tangga, ya melihara rumah, hayang teh apana? Wah kendaraan, TV palus alus. Jadi ari barang cite aralus, ari imah sampai ka geus boga anak gardege ngontrak we. Nah ini yang kita tidak harapkan kaum muslimin kan gitu. Jadi kaum muslimin ari maju mah geus kuduna lah. Nah pan urang teh nuturkeun katentuan Allah gitu. Teu kahati lamun kaum muslimin papangi jeung kabodohan, kaum muslimin papangi jeung kasangsaraan, teu kahati gitu. Nah nanti diukurna ke ku tabungan eta mah kesejahteraan mah. Apakah tabungan semakin meningkat atau tidak? Nah itu kudu diayakeun program tabungan oge. Dulu tah nya. Sampai saya sekarang dulu mah citenga program nabung anu percaya we. Darowe nabung hanya mungkin 15 atau 20 orang. Ayeuna program udah diambil oleh ke RW-an, di RW anu mah nabungna. Sampai ka hampir 2 bulan setengah GG setor tak si Bu RW teh. Kadi kena duit mah si beak sepuguh kan gitu, si leungit. Nah, sampai sekarang udah hampir 40 jutaan, 2 bulan setengah gitu. Bu, cerita ieu mah tabungan. Yang pertama tidak ada naon? Tabung pendaftaran tidak ada. Anu kadua engke dina pembagian tidak ada potongan sepeser pun. Cinta nabung kabang mah tukang parkir wae ge mah ya 2000 kan gitu. Terus administrasi dipotong. Tak ieu mah cinta kelebihanana tidak ada pendaftaran jeung moal aya potongan. Alhamdulillah cinta. Nah ya cara ngabangun bisa terukur nanti suatu lingkungan sejahtera atau tidakna diukur dengan tabungan. Jadi teu kudu ninggalian perorangan, san kumaha ieu atau kumaha ieu. Tapi engke mah ditingali we, Bu sabaraha tahun ayeuna tabungan, aya poster 20 juta, patokan 20 juta. Engke misalkan tahun depanna, Bu sabaraha ieu, majelis tato ayeuna tabunganana, poster aya 30 juta. Oh geuningan. Saprak ngariung teh ningkat teh kesejahteraanna. Buktina tina 20 jadi 30. Lamun jadi 10, ini jadi pertanyaan, aya naon atuh? Saprak gartol ngaji, gartol ayeuna berjamaah teh. Gartol ngarapalkeun Quran tapi ekonomina terpuruk. Bisa-bisa kalau kita terpuruk dalam kehidupan anu gartol ngaji agama teh bisa jadi fitnah. Masyarakat naon cenah tuh ngaji getol berjamaah getol oge geuningan hirupna mah ngarewe ripuh. Geuning siga urang tah ulah kitu kan gitu. Tapi lamun urang anu getol ibadah, getol ngaji kan gitu, Al-Qur'an loba hafalan sampai ka bisa membuktikan masyarakat teh duh eta mah tah getol berjamaahna, getol ayeuna misalkeun ngajina katingali cenah dina ekonomina ge. Nah, orang bakal tertarik kan gitu. Nah, jadi kembali lagi
dalam surat Al-Alaq. Jadi makna Iqra ketika Allah memerintahkan dalam surat yang pertama, Iqra, bacalah oleh kamu. Ada ungkapan bahwa pola pikir teh buah tina bacaan, kade. Pola pikir teh buah tina bacaan. Pagawean buah tina pikiran. Jadi bagus dan jeleknya perilaku seseorang itu tergantung kepada pemikirannya. Sedangkan pemikiran datangnya dari bacaan. Jadi anu kudu diluruskeun teh sebetulna mah yang pertama naon? Bacaanana heula. Siga lamun boga budak eta. Budak misalkan resep we main game. Main game naon budak aya nu keur resep. Nyaho. Baheula mah resep ningali misalkan Smackdown. Wah, ka adina teh tewa gubrageun kitu we. Urang mah sok nyarekan we tuluy budak teh. Tetapi lamun budak ayeuna tiap hari nonton misalkan tontonan anu kitu, deuk dicarekan kumaha ge anger we. Kenapa? Karena itu menjadi bacaannya. Tah kudu mah tutup bacaanana kan gitu. Maka dengan kalau mau ditutup bacaanna bakal ada perubahan karena pola pikirna, karena tingkah lakuna gitu. Budak di bereuman, urang mah pikok sia, wah terus nyarekan ka budak teh. Tingali budak kalakuan kieu itu karena dina pikiran naon ieu nu dibacana. So pastilah ada hal anu pertama kumanehna ditingali dibaca kan gitu. Nah jadi Iqra itu untuk merubah apa? Merubah sudut pandang. Yang akhirnya engke bakal merubah terhadap perilaku. Lamun bacana bener, perilaku lagi bakal bener gitu. Nya contoh we kieu, da agama teh senapas kan deh. Agama itu senapas dengan keinginan kita. Cek dina surat Fatir mah ada ungkapan fitratallahi lati fatoronasa alaiha. Jadi fitrahna urang jeung Allah teh sarua lah kahayang teh gitu. Tah jadi Al-Qur'an teh moal pagedrug jeung kahayang hate urang. Al-Quran itu senapas dengan keinginan kita. Tetapi kenapa apa yang kita inginkan ketika pas praktek di lapangan mah tidak sesuai dengan keinginan gitu. Contoh, urang pingin pinter, saha jelema nu hayang bodoh. Dititah, diajar, mau kan gitu. Ari hayang pinter mah tuh sok diajar. Itu yang pertama. Kita ingin sejahtera. Cing kira-kira lamun ingin sejahtera kudu nabung atau kudu nganyuk? Nabung kan cek hate urang teh. Atuh cenah lamun urang nganyuk mah boga duit teh bener dipake mayar moal ngumpul-ngumpul. Tapi lamun urang nabung mah yakin bakal boga. Nah, keinginan kita ingin sejahtera. Tapi pas di lapangan tidak sedikit orang yang ingin sejahtera mengutamakan karena naon? Karena pinjaman. Kayak tukang renter nginyo kan gitu. Tungtung nate kalah beak sagalana dijabal. Nah, ini adalah antara keinginan dengan perilaku itu tidak sejalan. Tadi dia Iqra teh pikeun marubah kana pola pikir teh. Ya. Mata pantas lamun dina surat anu pertama sok memiliki pengetahuan, Iqra diajar. Da jalma teh hayang nutulkeun teh kana boga pengetahuan gitu. Nah itu dari ayat yang pertama sampai ayat yang kelima. Jadi Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, Iqra wa rabbukal akram allazi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Jadi Allah memerintahkan supaya kita memiliki pengetahuan karena setiap manusia yang lahir yakin tidak tahu apa-apa, malam ya'lam, hanya Allah lah yang memberikan kepada kita pengetahuan. Jadi ku ilmu teh bakal naon? Bakal cerah. Matak dina hadis dengan aya al ilmu nurun. Apa teh? Al ilmu nurun. Ilmu itu cahaya. Nah, seperti kita memiliki cahaya. Pan ari aya cahayaan mah tuh martabak ke katingali kan gitu. Kopi katingali tapi lamun poek saw. Urang resep poek resep caang. Resep caang. Buktina mati lampu mah innalillahi nya. Ai pas caang
Alhamdulillah. Oh, berarti manusia itu butuh terang. Nah, supaya kita terang dalam kehidupan, mana suatu kebaikan, mana suatu kesalahan. Kata Allah, Iqra, sok atuh diajar, belajar. Karena dengan ilmu akan menjadikan cahaya. Jadi kakaranya angan hungkul kade apal al-alak teh lain geus cukup kayak aya tahapan selanjutnya. Siga kercaan pan ngeunah barang gawe teh. Ari caang teh daek gawe mah saminggu sabulan dipareuman ku PLN da teu baga yang mayarna kan gitu. Nah inilah jadi ilmu sebagai cahaya supaya apa? Supaya memudahkan langkah kita dalam menjalankan kehidupan di dunia. Boga harta ariku ilmu mah moal diperbudak ku harta teh kaluarkeun infak sedekah jeung zakatna kan gitu. Nah inilah yang pertama adalah dasar dari kehidupan ini atau dari program ini bahwa kita harus memiliki satu pengetahuan, yang kedua meningkatkan ibadah, yang ketiga adalah mengenai masalah kesejahteraannya. Maka tadi di surat Al-Isra keutamaan waktu anu ayat 12 hiji litabtagu fadlam mirobikum. Jadi yang disebut orang yang mulia, disebut orang yang utama itu adalah orang yang memiliki pengetahuan, orang yang menjalankan ibadah, yang ketiga orang yang memiliki kesejahteraan. Anu kadua wali ta'lamu adada sinin, supaya kita mengetahui terhadap bilangan untuk apa. Jadi mengetahui ya, aduh itu awal bulannya di awal dina bulan Hijriah teh Muharram teh kumaha ayeuna hayang ngembangkeun usahana, hayang ningkatkeun ibadahna, terus tiap bulan teh dievaluasi. Nah kemudian wal hisab jadi kene bahan tadi evaluasi. Cing ayeuna geus diprogram tiap tahun teh maju atau henteu. Kembali deui anu tilu tadi gitu. Nah inilah jadi wayahna meureunnan pertemuan anu bakal datang ala-ala kudu arapal usahakeun. Dewe orang bahas tamatkeun ala-ala teh lah. Siap. Dan sebetulnya satu surat itu bisa dipahami. Jadi dina hadis saya ki adinu yusrun yasiru wala tuasiru. Agama itu mudah. Yasiru permudahlah, wala tuasiru janganlah dipersulit. Sebetulnya mah mudah. Enak ye we simpel nama. Al-Qur'an mah geus aya jabar jeera der di arajan maca Arab gunua kan gitu. Geus urang malah nu jabrik we heula gitu. Ulah wakah hayang diajar maca Arab gunua. Ustaz cenah da ieu hayang bisa ngomong bahasa Arab. Lah, teu kudu diajar bahasa Arab, lila ini tuh jadi TKW ke Arab. Satahun ge balik lain lancar bahasa Arab mah. Sok anu pulang TKW. Teu apal-apalan eta naon jadi fiil fa'il. Ah, teuing cenah urang tapi bicara mah lancar kan gitu. Nah, agama itu sebetulnya mudah. Sok lieu ke lamun tamat al-alafnya, tamat we al-alaf. Ieu urang-urang kait-kaitkeun domir-domirna. Sebetulnya satu surat itu sudah bisa kita pahami. Contoh dalam Al-Alaq, dalam surat Al-Alaq sebagai gambaran. Dalam surat Al-Alaq itu yang menjadi tekanan kalimat perintah we dina 5 ayat. Iqra, bacalah. Anu jadi permasalahan ke kumaha carana supaya orang tiap hari jadi dijadikan tiada hari tanpa membaca Al-Qur'an. Eta we titik tekanan mah gitu. Kemudian ayat yang selanjutnya, kala innal insana layatgho, kata Allah, ingat sesungguhnya manusia itu dalam kesombongan. Anu mana jalma anu sombong teh? Orang yang sombong itu orang yang tidak menjalankan perintah. Naon perintahna? Iqra. Jadi lamun cek Allah baca eta Quran, urang hare-hare, tak eta urang sombong teh. Jadi jangan melihat kepada orang lain. Si eta mah sombong cenah kan gitu. Jadi kita jangan mencari terhadap kesalahan orang lain, lebih baik kita mencari bagaimana supaya kita hidup dalam kebenaran. Jadi gampang aya nama. Artinya teh kumaha cenah maksudna kala innal insana layabqa teh nu sombong teh. Eta sok ngajalankeun tara perintahna maca Quran nya tatara maneh geuningan teu jauh nu sombong teh kan gitu. Jangan melihat yang lain. Nah, kemudian aro'ahu stagna, tatkala melihat dirinya merasa cukup. Jadi biasanya timbul kesombongan itu karena merasa dirinya itu
Nah, merasa cukup. Nah, yang terakhir, inna ila robbika ruj'a. Hanya kepada Robmu aruj'a, tempat kembali. Ingat, setiap apa yang kita lakukan baik dan buruk nanti akan dipertanggungjawabkan di mana? Di akhirat. Jadi hirup mah kieu ya prinsip nama, rek migawe nu bener capek. Rek migawe salah oge capek. Tapi yang akan dilihat itu hasil akhirnya. Nu bener capek tapi ujungnya bakal mulia. Nu salah capek di dunyana tapi tungtungna bakal hina. Pek eta mah. Nah urang teh pan cek hate mah urang teh hayang hasil akhir teh bagus. Husnul khotimah teh. Tah lamun hayang husnul khotimah pingin baik di akhir kehidupan, mending ti ayeuna keneh urang belajar mengenai masalah hal-hal yang baik. Nya tak cenah capek ngapalkeun teh heuda, ngapalkeun capek, ngalakukeun salah ge capek. Siga nu hudang tengah peuting rek tahajud, heuda berat tunu. Bangsat sarua udang tengah peuting ge tunu kan gitu. Tapi ari nu tahajud mah yakin bakal tenang, tapi nu ngabangsa moal tenang komo lamun kapangih mah. Justru sebaliknya, bahwa menjalankan kebaikan itu lebih mudah, lebih nikmat daripada menjalankan kesalahan. Jalma rek berjamaah ke masjid teu kudu tarik lumpat. Jalma rek berjamaah ke masjid teu kudu kuat di teungeuh. Tapi bangsat mah hudang tengah peuting rek maling. Apanan kudu tarik lumpat bisi kapangi, boyot banger katoa kan gitu. Kadua kudu kuat di teungeuh, lamun beunang digemuga kudu kuat. Tah rek ngajalankeun tahajud atau berjamaah mah teu kudu tarik lumpat, teu kudu kuat di teungeuh. Nah intinya bahwa menjalankan kebaikan lebih mudah daripada menjalankan kesalahan gitu. Nah itulah cukup pembahasan. Untuk lebih berkembangnya dibuka seksi pertanyaan.